hiji deui pesan. Pesan naon? Kanggo panganten. Oh, sok atuh. Ping ping cak cak ping ping toke. Sisi garpu sisi langan. Geura pecak peuting engke bisi kaburu parangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ngeureling teh lain harina kudu ngeuleung ka ditu mah nya itu diajak salam. Kuburan diajak salam. Aneh-aneh nu hirup we heula. Sok sing bener salamna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah gitu. Sok turikeun. Puputik sidapnyaan. Saledri jamet sirungna. Terus? Nu tadi ngajawab salam, pamugi lebet ka surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kaheula Jo. Ieu majana ieu si Amang nganggu wae. Wah, bener. Tah. Ngeus, di we di dieu. Tas di poe dieu. Keun aja Jo pindah kan itu Jo. Nah cicing wae jika patung. Tah, gitu. Astagfirullahaladzim. Ngeus. Kada ulah diuyun mah. Sok Jojo tuluykeun. Pipitik sidapnyaan. Saledri penggas batangna. Terus? Nu tadi ngajawab salam, pamugi lunas hutangna. Amin. Naha asal ada tarik nu ieu mah. Jika nu bagoga hutang wae. Ah henteu juga teh dieu mah. Boga meureun urut lebaran. Oh bener lebaran haji kamari. Urut meuli tasuk sate jiga mah. Sorry itu. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Anu kusim kuring dimuliakan teh dimuliakeun. Anu kusim kuring dimuliakeun. Guru sim kuring. Anu di sim kuring dipika hormat para jamaah nu aya di dieu. Sholawat sinagang salam pamugi tercurah limpahkeun ka junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Henteu poho ka keluargana. Teu hilap ka keluargana. Ka sahabatna. Ka tabiut tabi'un. Tabelit kitu atuh tabiut. Tabiin. Oh, kepada tabi'in tabi'ut tabi'in. Kumaha? Tabiin itba'ut tabiin. Napa belit kitu? Oh. Datitut kitu astaga. Kepada tabi'in tabaut tabi'in. Tabiin itba'ut tabiin. Itba'ut tabi'in. Ah, itu. Kepada tabi'in itba'ut tabi'in. Heeh, eta. Sinareng kita selaku umatnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, boh anu dikopel, boh anu ditudung, boh anu pendek, boh anu jangkung, boh anu pesek, boh anu mancung, boh anu bodas, boh anu tutung, Geus kaing deui ieu. boh anu hobi suung, anu hobi kangkung, orang kota, orang kampung, anu bungah, anu bingung. Sadaya dikempelkeun di dieu, mugi ku Allah dipasihan pika rahmat. Amin. Amin.
Abi teh aya pesan kanggo si AA. Oh, AA ulah nyebut si panganten. atuh AA AA panganten. pesan naon? Tong boro tina lencokna sanajan jebrag tetep bikin si AA ngagubrag. Alah, cing jebra henteu. Naon nih ngece ieu teh si Jojo mah. Duh. Tong boro tina lincikna sanajan rencok tapak pelor tetep bikin si AA nyanyi. Astagfirullahaladzim. Tapak pelor. Atuh kudu atuh kitu mah. Nya eta. Tapi dah henteu insyaallah. Oh, juga nu hafal wae Jojo. Tong boro tina seksina sanajan begang campur tulang tetep bikin si AA ngajengkang. Tapi dah alhamdulillah hari ieu mah dah henteu begang berisi Jo. Ieu mah Ajib alhamdulillah. ajib. Ajib. Heeh. Naon? Ajib. Heeh. Di jemaah di dia teh atuh teu tiasa naon. Nya, naon bade naon? Bade ngabahas bab nikah da teu acan nikah. Nya. Di dieu mah di jemaah rek ngadoa we ah. Ngadoa naon Ci? Kanggo panganten. Kumaha ngadoana sok? Naon Naon Jo? aya hiji deui pesan Pesan naon? kanggo panganten. Oh, sok atuh. Ping ping cak cak ping ping toke. Sisi garpu sisi langan. Geura pecak peuting engke bisi kaburu parangan. Jika nu apal wae nu ngarti wae. Naon eta teh Jo hartina? Heeh abi ge teu apa. Sugan teh apal nyindiran teh. Teuing Pokona mah naon we artina. pecak we engke peuting we kasih AA we pokona mah. Peuting we nya. Naon peuting teh? Nya peuting we sina dipecak. Tadi teh ngadoanya. Sok doakeun Jo ieu panganten. Aminan ah. Ka ibu-ibu tuh ulah heueuh atuh. Aminan muhun gitu Jo. Aminan muhun. Muhun. Amin gitu. Acan ngadoana oge geus amin sagala. Sok ngadoa heula. Kanggo panganten anyarnya. Sing jantan keluarga sakinah mawadah warahmah. Mau wadah ieu mah tuh sing bener ari ngadoa Jo da ieu adab-adabanana. Sok sing bener ngadoana kumaha? Sing jantan keluarga sakinah mawadah warahmah. Manya ujug-ujug langsung teh sing mawadah warahmah sakinah. Sok ya Allah, kitu heula atuh Jo. Ya Allah. Tah, Ieu panganten. Sing jadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Mawadah wae. Mawadah. Oh mawadah. Lain mawadah atuh. Urang dapur mawadah mah. Ya Allah, ieu panganten sing jantan keluarga sakinah mawadah warahmah. Amin. Sing enggal gaduh katurunan. Amin. Tapi komaha heula? Kemana? Satu acan hoyong gaduh budak anu katurunan. Budak teh katurunan Sarjo. Budak teh nya katurunan. Itu katurunan anu soleh meureun. Lamun hayang gaduh katurunan anu soleh, maka kudu apal kata budak. Kata budak. Naon gitu? Mah teu apalnya budak teh aya singkatanana. Singkatanana budak teh. D-na Bereun, U-na uruseun, D-na didikeun, A-na atikeun, K-na kawinkeun. bener geus sih kawinkeun. Terus Allah ngadawuh dalam Al-Qur'an. Dina Quran. Tah eta lah. Kayaknya sekedap ngadawuh heula. Nyata kai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Wa wasaina insana biwalidayhi ihsana. Allah. Gusti Allah telah merintah kepada manusia agar ieu nanti selalu berbakti kanu jadi kolot.
Aing ngabakti teh kumaha? Lain kerja baktinya. Bakti oh Sunda teh naon? Teuing teu nyango. Ongkos titah cicing. Ente enon. Tadi mah ngadauh heula apa? Oh, ngadauhun, kedah ngadangukeun. Ayeuna bantosan deui. Besok ayeuna urang kerja bakti atuh, Jo. Sok kumaha, Jo? Ai bakti teh naon bahasa Sundana? Babakti, babaktos ngabantu. Oh, kudu alus ka kolot cenah. Ke eta mah sia bade nyarita heulanya. Oh, nyarita sok atuh. Kebudakan bae. Kolotna teh keur nonton TV di handap. Aya budak dina kursi. Sebari nangkuban. Nangkuban? Nangkuban. Cangkengna itu teh lalak cangkeng. Nyamping, nangtung, nangkarak. Nangkarak, heeh. Sebagi main ML. Waduh, ML teh naon? Free Fire. Waduh. Tingkatna teh geus legend. Waduh. Heeh. Terus? Juga nu apal. Apa atuh? Heeh, terus kumaha? Legend eleh ku abi mah. Wah, oh Jojo sok main. Osok. Abi tingkat elit ya. Nya elehnya legend ku elit. Teuing teu ngarti. Terus kumaha eta caritana kumaha eta budak teh? Heuh kitu. Caritana kumaha? Budak indung bapana dihandap. Budakna nonton TV, budakna nangkarak di luhur dina kursi meureun. Terus? Tah budakna teh kuduna mantong kitu. Entong kumaha? Entong di luhureun kolot. Oh, kuduna kumaha? Tibalik kolot di luhur, budak di handap. Eta teh sopan nya, Jo. Terus? Urang nyarita deui we nya. Eta kitu hungkul. Kasimpulanna naon? Kasimpulanna jadi kudu hormat ka nu jadi kolot. Geus wes kitu. Oh kitu sok bae lah. Terus ayeuna rek carita deui. Kumaha caritana? Ya Rasulullah. Man ahak Kela, eta lain budak deui lain. Lain cerita ML lain. Oh, cerita naon ieu? Cerita tentang ayah sahabat Nabi. Oh, sahabat. Sok atuh kuikeun. Lain tadi atuh. Ya Rasulullah, man ahakku bihusni sahabati. Wahai Rasulullah, Sunda ketangnya. Sok terserah lah. Ieu mah urang kampung, urang Pataruman Sunda we. Hai Rasul. Saha anu paling berhak kusim kuring dipika hormat? Rasul menjawab. Ongkos Sunda cenah. Rasul ngawaler. Rasul ngawaler. Kumaha ngawaler? Ngawaler. Kitu we lah. Cadelnya. Ngawaler. Ummuka summa abuka. Ibumu lalu ke bapakmu. Nah, Rasul nyebut ibu sebanyak 3 kali. Teuing teu nyango. Kayak dangukeun heula nya. Mangga. Ibu teh yang mengandung. Yang ngelahirkeun. Jeung anu nganyusui. Nyusuan. Tah, ieu susu. Terus? Bade dileueut. Cicing. Nya bahe dorakan ada gitu. Eta mah sesuatu yang mah jeung kujojo. Tah eta dorakanna teh. Tah eta teh sopan sarua. Oh, iya. Berarti kudu gawe heula nya. Ya nya gawe heula, gawe naon ieu? Iya tadi. Sok nyusuan, menyusui. Yang susu bahe. Sorry. Ngada mau deui atuh hiji deui. Astagfirullahaladzim. Ceket. Astagfirullahaladzim. Can beres sayang guru Jojo mah. Sok geus naon beda nyusuan indung teh. Terus susuna bahe.
Moal susu indungna moal bahe moal. Tapi itu artinya seorang ayah tidak punya peranan yang paling penting. Sebenarnya mah ayah teh bekerja keras untuk mencari nafkah jang si ibu di rumah. Benar teh ibu? Beres. Ayeuna mah tibalik ya. Tibalik kumaha Jo? Istrina gawe ka luar negeri. Terus bapakna? Bapakna cicing. Ngasuh budak. Kan eta nurutan dunia terbalik teh. Bener juga nama eta. Lain nurutan dunia terbalik terinspirasi gitu Jo. Eta lah terinspirasi. Tuh. Bagi pintar si Jojo ya. Bapak RT jadi ayah. Ayah. Bapak lurah. Bapak RW ayah. Bapak RW tah. Tadi oge ayah Ugo, tadi ge Ustad Gondrong. Marukan tos ieu insyaallah ibu bade diteraskeun ku Ugo Ustad Gondrong. Insyaallah aya parantos di wewengkon Sahibul Hajat gitu nya. Insyaallah. Ulang panggil heula atunya. Engke beres beres dipanggil Ustad Ugo na. Bapak RT nya. Bapak RW. Urang hudayan. Saha? Bapak RT. Bapak RW, tadi Bapak RW Pak Cicing ngelok. Oh, Bapak RW itu Bapak RW. Naon lagi heureun kumaha Jo? Bapak RW yang paling tampan, sungguh punya hati dermawan. Jangan ragu dan jangan bimbang. Jojo tunggu ngasih saweran. Siap tanggung jawab Bapak RW. Siap-siap tanya versi Jojo. Ibu Yayat ayah. Ayah eta kan bieu nu mere susu. Oh dia. Ibu Yayat berwajah ayu. Asik. Susu manis bak air tebu. Jangan bimbang dan jangan ragu. Nyawer Jojo ratusan ribu. Tanggung jawab Yayat. Alhamdulillah. Duit ratusan ribunya, ulah 100 rupiah. Eta mah bunga. Sugan ratusan ribu. Sugan duit. Oh bolu, nya bener, bolu sok mangga. Abi mantan ratusan ribunya Jo. Nanti kena bolu. Hubungannya coba. Kumaha ieu? Buka. Kencan meureun. Oke, pengantin. Pengantin? Oh, nya. Antosan we kege bakal ieu. Lo bakal ulih we Jojona. Reprek. Reprek. Awios Dan ke di bahanannya Jo. Sok diatulikeun Jo. Ayeuna mah